pagawean hese. Jadi oke pan di dieu. Anak buah hiji kemana dina? Geus mah boga udut, kopi. Ai. Nangguan nu lewat jauh bae ye. Tah, anak buah ya. Wes, anggar kok wes, boga teu. Eueuh itu wah siapa kan nyieun ieu tato. Itu baju siri naon gitu juga. Eh, pak oke mah itu no. Tato naon ya? Baca. Gua preman. Eta jauh. Pan aing bos sia meureunnan. Jadi anak buah lah, ganti ganti ganti. Tanggung lah. Saya kalau buah bukan bisa. Beak gitu, pakai yang ieu. Tanggus, tanggung nolak bae lah. Oh, teh. Ayo. Kata tahu. Oh, sus sus. Mana? Naon? Kan itu. Punya uang enggak? Di mana buru-buru duit teh aing ngarokok. Ya boga duit. Eh, pan sih. Apa? Apa? Punya uang enggak? Eueuh. Coba kantong periksa periksa. Ngade, salah nyekel deui. Ih, bangke amat tuh. Tangan les, tangan les, tangan. Gue pengen beli kopi. Aing ka dieu minta coba duit teh. Lu yang malak gua. Ya, kebalik. Tadi gua lihat di sini ada otong. Woi, mana sih? Kenapa? Punya uang enggak? Enggak. Kopi, kopi. Bohong. Eueuh. Periksa lah. Periksa, periksa. Ulah. Ih, aja awewe aing mah. Ih, cek saya bencong. Periksa, coba periksa ini jelema tah itu tah. Ih, eueuh aing ge. Bohong lu. Lu pegang di. Iya, aing bisa. Buahnya. Ulah. Eueuh. Stop. Gua suka bohong sama gua lu, pengen kopi gua. Lu ngapain? Minjem sendal hiji. Kopi minjem sendal ge. Bete duit gua buat kopi. Wes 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 wes. Ayo mau lo maksakeun wes. Urang nanggon lain bae. Siapa? Soalnya aing kalau ke hiji. Bangke tambah bangke. Itu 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 itu. Ayo, kamu itu. Geus kajen. Ngapain di sini punya duit? Preman, iya kopet. Heeh, preman kopet. Ih. Enggak dek ya. Ada. Ya kumaha geus gua jelema. Temuan duit. Bangke emang sebagian duit. Jam aja jelema lewat. Bagian sia nya. Mau preman aing wes. Sukeun wes. Ah, lebay. Eh, anak buah itu amat. Tiupkeun tuh sekudu. Buta be mata sia. Cewek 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 kepala kembali lu. Dia minta duit, Dek. Loh, kan kita yang bukan dia. Tadi gua udah ngomong, duit gue habis. 2000 wes, 2000. Lu punya. Dirantu minta Lu duit. punya kali. Coba lihat, Sia 2000 tah. Uang gua habis. Woi. Ya, maralak bae di dieu tadi aing palak. Naon sia? Paksa balik deui. Itu bukan duit dia kan itu kan itu. Eh, cek naon di dieu? Malakan batur bae. Eh, masalah buat lu. Masalah dong. Eh. Ini kan wilayah gua. Eh, wilayah gua cenah wes. Itu nyaho. Itu nyawa sih salah emang. Kasih paham kawan. Lu aja kasih paham. Lu anak buah gua. Isi, awas lewat. Eh, nenek ke mana? Eh, punya uang gak lu? Baca lu. Ayo naon ieu ribut. Entah mak. Eh, geus kali itu berapa? Ke mana? Hah? Ke mana? Nek hees. Tumben lihat dia. Pak, Ini ka mana heula geus diuk heula ngobrol heula ngobrol. Pan aing kita gogoleran. Tata tata diuk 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 diuk. Kolot-kolot kan gitu ih. Aduh. Sia nu nitah tamalah. Pan kolot ieu mah. Tadi Tadi Diuk diuk diuk. Geus, geus ulah ieu mah. Kolot dosa sia. Kadek preman mah oh udah sana heuh. Woi, enggak selara ribut bae. Kunaon sih? Ah, tadi orang liwat. Dipalak. Dipalak mah. Hah? Liwat. Mana liwat dah? Liwat astagfirullah. Liwat. Dipalak. Ya. Di Ditolak wajar sih mah tuh jore. Capek kamu gitu. Makanya embe. Pan embe. Bukan gitu. Weh, kolot tuh euy mah. Eh, ieu jelema apa rupana kos kieu? Boga duit teh. Hah? Sia saruana. Aing mah lain malak menta. Dek menta nyiwit kulit aing nyeri atuh ih. Astagfirullah. Aing ngilu ieu tuh. Eh, gedeng ge. Punya duit gak? Aing ngilu ieu tuh untuk di sayuran. Ini punya duit gak? Pinjam dulu. Si naon duit ieu bae. Ribut bae deh duaan ge. Bere, bere. Eta mah urusannya anak AB wes. Urang mah teu ikut campur oke? Mantas di mana emang? Hah? Mantas di mana? Hah? Mantas di mana? Buh. Tuh, ai suara wo ieu. Nampak wujud. Teu nyaho ieu. Ayo naon sih rame-rame. Aduh aing. Heeh, naon naon. Cuma ieu mah aing boga tato wes. Ajak kopi. Mama. Aduh. Di mana urang? Kopi ieu mah boga pantun ya kopina. Buah kopi, buah cangkudu. Cakep. Cakep. Heeh nya, cakep. Tuh, bener. Urang ngopi mah kudu. Atuh karuan. Boga di. Hah? Saat pantunnya. Pan di leuweung eueuh di leuweung. Di rumah. Imah. Imah. Saya mah orang mana? Imah. Oh, Imah. Ngomong atuh Imah. Atuh tadi ngomong. Hah, kagonggong nah tuh sia tariawa. Ngomong. Ngomong mah ngomong. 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 Mana berondong atuh ka dieu? Astagfirullah. Berondong. Ieu mah tambah hideung nih nya. Eh, teh baju lagi nyangsang gitu. Hah? Leumpang. Aing nek kelana terus. Wes, pirakus ya cicing bae. Hantem wes. Mau apa tuh? Hah? Eta ai baju dia putih ngegantung. Hah? Mau apa? Eh, geus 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 masuk karebutkeun emak, mameng sekolot. Ih, naon ih? Mameng sekolot. Ah, emak ieu bisi nyeri cangkeng, mak, bisi nyeri cangkeng. Bisi nyeri cangkeng. Heeh. Ai sia kena raon. Coba atuh ge ieu geser aing hayang diuk. Wih. Jeung sekolot. Mah diuk mah. Diuk mah. Diuk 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 diuk. Diuk moal henteu. Masuk jahil. Diuk. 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 Diuk geura. Mak henteu diuk. Diuk. Woi, ish. Udah, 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 udah. Kunaon? Bantuan. Kolot wes karunya. Mama diuk mak. Diuk mak, diuk mak. Bangkon aku nyana itu. Coba. Dia macam-macam. Diuk mak, bagus diuk mak, diuk mak. Ya, cekelan tongkatna. Ulah dicekelan atuh. Jeung nyu. Eta tongkat. Ieu leumpangna. Mak, udah itu hayang beli kopi. Cium pipi ya. Emang di mana? Mak. Hah? Ini tongkat di mana? Ih, mamah teh ieu mah. Ulah dipiceun. Paling mah bos. Ih, heuh poho. Ayo, weh. Jangan ditinggalin sini. Eh, Mak, kunaon di dieu, Mak? Ngapain, Mak? Mak. Mak, Ih, aya kebo lewat teka jeuleum. Gua baru masuk lu udah dibilang kayak kebo. Hayang ka surga sia loba dosa oge. Mak, kalau saya ke surga yang ada saya mati dong. Jadi Tika Masmara kali ya lagu itu. Diantar. Asmara siapa sih, Mak? Di kamar atuh hayu mama. Oh, gua mau ketemuin sama orang. Lu udah tua ngapain lu kamar ke gue? Emang janda. Eh, emang janda? Hah? Hah? Iya janda. Eh, iya janda. Janda? Tapi siapa yang mau sama lu? Kenapa gue? Gak jadi. Kenapa? Perutnya gendut. Nih, Mak, kasih tahu ya, Mak. Kalau yang perut itu lebih seksi dibandingkan perut yang kotak-kotak, kayak batako. Ya, demen makan ceritanya ngomong. Perut seksi, Mak, bukan demen makan. Emang kalau emang perut buncit demen makan doang, Mak. Ya wajar orang kamu mah perutnya kayak apa ya? Kayak sapi gitu. Di sini kan nggak ada tulisan sapi. Kok kayak sapi di mana sih, Mak? Kok kayak ini nih ya? Nih dalamnya nih, Mak, dalamnya pengen tahu. Ya kan? Dalamnya pengen tahu. Mau tahu nggak? Apa? Mau tahu nggak? Tahu mana makan lapar. Mau tahu nggak? Oh, mau tahu. Ya, ya, ya. Nah, itu. Ini dalamnya nih. Dalamnya nih pengen tahu. Ada daging. Ada Eka, ada Vira, ada si Wes, ada si Ai. Nggak nanya. Kan katanya tadi pengen tahu gimana sih? Mana lapar tahunya? Tahu, tahu bukan tahu. Emang siapa sih yang bilang tahu? Ngajak ribut nih. Enggak ngajak ribut, Mak. Hah? Enggak ngajak ribut, Mak. Emang lu berani, Mak? Nih. Apa? Ini. Enggak, Mak berani, Mang. Berani. Lah kenapa lari-lari kau? Enggak apa-apa, Mak. Ini. Takut gua, takut dicipok. Takut dicipok gue. Udah, Mak diem aja sih di situ, Mak. Ih, diem aja. Enggak. Gua mah enggak mau, Mak. Mama, ntar yang ada nyipok saya, Mak. Memang bukan tembok. Nyipok, bukannya tembok. Siapa yang bilang tembok? Gatel tuh gua tuh.